Wa syartu da'i i'robi tajeng syarat saya i'rob nyata non i'rob nyata mung keting harapa ku wau taida asmaul sittah atau asmaul khamsah lamun dina jurumiyah mah syarat gitu ya i'rob nyata keur tinggal harapa merenya ku wau keur tinggal nasab ku alif keur tinggal jar ku iya tah syaratna ayudopna jadi kudu didopatkeun gitu kudu didopatkeun tah si eta asmaul khamsah teh atau asmaul sittah gitu tah tapi didapatkeun ge la lil ya gitu ulah karena ya domir mutakalim didapatkeunna syarat ku didapatkeun ngan didapatkeunna ulah karena iya domir mutakalim gitu tah syarat ku didapatkeun ngan didapatkeunna ulah karena iya domir mutakalim kudu kanu sejen gitu gitu kaja aku abika da'tila setelah paja aku abika da'tila geus datang aku abika da'tila tah ieu lapan aku keur tingkah rapa kusab jadi fa'il sedangkan fa'il hukumna rapa cirapan aku wau tah tini mu syarat sama didapatkeun tah ke lapan abika tah iya lapan aku didapatkeun lapan abika tah dia lapan abika ya keur tingkah JR kusab jadi nu pilih tah cil JR ku iya tah eta tini mu kana syarat sampai eta lapan abi didapatkeun kana iya karena muhotob tah kana lapan kap domir muhotob tah tini mu syarat da'tila tah lapan da'tila gitu eta keur tingkah nasab gitu jadi nasabna ku alif jadi nasabna ku naon tah ku alif nah ku alif tini mu syarat saha didapatkeun lapan i'tila gitu dah jangan geus datang aku abika dulur gitu dulur bapak anjeun dah da'tila gitu karena zaman nu ngabogaan kamoyaan eta pada kita ketinggal nasab cina nasabna ku alif eta tini musyarat ku sabari didapatkeun nah lapan da didapatkeun lapan i'tila bil alif fil fa'il musanna asa kama irfa jadi kudu nyirian i'rob berapa anjeun bil alif non al musanna kana isim tasniyah jadi isim anu nunjukkeun ngaduaan bi alifi dican rapan ku alif bi alifil fa'il musanna asa kalama irfa kudu nyirian anjeun al musanna kana isim tasniyah diciana ku naon bi alifi ku alif jadi isim tasniyah di mana keting harapa tah cirapan aku alif tah isim tasniyah anu nunjukkeun kana duaan wakila jeung lapan kila tah lapan kila ge eta mulhak lapan kila mulhak muannas tah eta di mana keting harapa cirapan aku alif idan bimudmarin mudopan wusila ida wusila asal kama di mana-mana gitu digabungkeun disambungkeun gitu eta lapanan eta isim tasniyah teh nya gitu bimudmarin kana ida wusila di mana-mana ditepungkeun digabungkeun eta lapan gila gitu bimudmarin kana isim domir mudopan hala gitu baik didapatkeun talapan gila dicirianan dician apa ku alif teh gitu di mana-mana disambungkeun gitu karena isim domir. Nah, ada contoh gitunya jaa azedani kilahuma. Jaa geus datang azedani
sejaduan kilahuma dua nana gitu eta lapan kila gitu panna di mana digabungkan gitu karena isim domir mudapan diidopatkeun. Farfa biwawin wabiyajrul wan sibi salima jam'in amirin wa mudnibi. Warfa jeung kudu nyirian rapa anjeun, kudu nyirian i'rab rapa anjeun biwawin, tanyian i'rab rapa anjeun biwawin ku wau. Wajrur jeung kudu nyirian jr anjeun, wan sibi jeung kudu nyirian nasab anjeun biya ku iya. Ge kaliwat ge. Mana? Kaltakadaka ge. Kaltakadaka nani wasinatani. Mana ke? Liwat. Kilta tairapan kilta kadaka gitu. Eta ge secara gitu isim tasniyah. Tadi kilta kilta pedah nunjukkeun kana muannas. Mari contoh jaa hindani kiltahuma jangan datang hindani dua nyinu kiltahuma dua nana ai kilamah gitunya mulhak muannas nunjukkeun kana mudakar ai kiltamu dan mulhak muannas nunjukkeun kana muannas mulhak tasniyah gitu mulhak tasniyah nunjukkeun kana muannas ai kilamah jadi mulhak tasniyah nah mulhak tasniyah nunjukkeun kana mudakar gitu. Isnani tajeng nya kitu lapan isnani. Tah isnani eta ge lain isim nan isnani eta ge tah nunjuk eta nan dicianan lapana ku alif ku alif. Tah isnani mah nujuh kana tasniah mudakar, isnatani jeung lapan isnatani. Tah lapan isnatani jadi tasniah muannas. Kabnaini saja lapan ibnaini. Nah, dua anak laki-laki. Eta tasniah mudakar. Wabnataini jeung lapan ibnataini. Tah lapan ibnataini eta tasniah muannas. Ya jiriani eta berjalan gitu dina ciri tasniah nyata di mana tinggal rapa diciana ku alif. Wa takhlupul ya fi jami'ihal alif. Jeung sok ngagantian si iya gitu. Alif pang ngagantian ka alif fi jami'iha dina sakabe ieu gitu. Nya eta isim tasniah teh ya tah. Wadai lamun luhur tanya kila jadi kilae gitu. Tah misal kila nah si alifna tah nah digantian tah ku si iya gitu. Nah jaron wa nasban di mana ketiga AJR jeung nasab. Pantai contoh tadi jaa jaidani kila huma. Nah, geus datang dua sejaid kila huma dua nana. Tah, enak eta lapan kila gitu. Eta di mana ketinggal nasab atau JR tukeurkeun gantian tah si alifna alif ciri JR-na ku iya datasniah teh kan gitu. Nah, mulhak tasniah teh mare contoh gitu. Roa itu azaidaini kilae hima. Apa asa kilahuma mungkin apa mah jadi gantian si alifna tah ku iya. Roa itu zaidaini kilae hima. Tah ketika nasab. Lamun ketika JR marotu bi zaidaini kilae hima. Jadi gantian tah si alifna eta delapan kila atau kilta. Jadi kilta menjadi kiltae, lamun isnani jadi isnaini, lamun isnatani jadi isnataini gitu. Lamun ibnaini nah jadi ibnataini. Gitu tah. Eta wah gantian tah si alifna gitu ku iya di mana ketinggal
nasab jeung JR bada patin kod ulip anu eta si iya teh gitu tah tumiba sabada harkat patah kod ulip anu geus maklum gitu anu geus diketahui lamun harkat mana memeh harkat sabada patna sabada ya gitu eta si eta gitu naon jama gitu sabada patin sanggeus harkat patah lamun harkatna lamun harkatna memehna tah baangan si eta iya non bada kasih mah berarti jama mudzakkar salim gitu jadi bedana gitu jama mudzakkar saling eta tak usah biaya isim tasniah gitu bada patin kod ulip jadi anu eta iya sabada harkat patah kod ulip anu geus balanya geus maklum warfa biwawin wa biyajrur wansibi sarima jam'in amin wa mudnibi warfa jeung kudu nyian i'rab berapa anjeun gitu biwawin ku wau wajrur jeung kudu nyian i'rab jar anjeun biya ku iya wansibi jeung kudu nyian i'rab jar anjeun biya ku iya tah jadi ketinggal lapa cirapana wau ketinggal JR atau nasab CJR-na ku iya gitu karena nyerianana salima jam'in amirin karena jama gitu karena jama mudzakkar salim gitu lapan amir tah lapan amir tah lamun ketinggalan apa mentah jadi contoh jaa amiruna gitu jam mudzakkar salim ra'aitu amirina marotu bi amirina gitu berarti tambahan wau tak ketinggal rapa gitu yang nun kaganti tina tanwin gitu nah wa mudnibi jeung lapan mudnibi nah contoh lapan mudnib jadi mun ketika rapa jaa mudnibuna gitu tah tambahan tah wau jeung nun wau ciri ira berapa nun gaganti tina tanwin lamun contoh ketika nasab jaa mudnibina jaa ra'aitu mudnibina geus nilai kaula mudnibina ka jama anu berdosa tamartu bi mudnibina nah, jadi tambahan iya jeung nun di mana ketinggal nasab jeung JR mun iya lamun ciri i'rab JR atau i'rab nasab nun gaganti tina tanwin zaman wajama di mana wajama mudzakkar salim agar tinggal harapa berarti cirapana ku wau lamun di majama mudzakkar salim ketinggal harapa atau ketinggal nasab atau JR di cian JR-na atau di cian nasabna ku iya